Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hamdan wa syukranillah amma ba'd. Wargi sadayana alhamdulillah. Dina waktos anu ayeuna urang sadayana tiasa ngalaksanakeun aktivitas oge alhamdulillah urang sadayana masih dipasihan yuswa kudat Allah sahingga urang sadayana tiasa nambih-nambih amal kanggo jaga pibekeleun di alam akhirat. Upami diambutan ku urang sadayana kahirupan di dunia, lamun aya kaperyogian bisa nambut naha ka keluarga atanapi kanusanes. Lamun bingung pasti eta kabingung aya batasna. Lamun susah kasusah aya batasna. Upami ujian atanapi musibah aya batasna. Nanging lamun dibandingkeun di alam akhirat, subhanallah, kabingung salamina, kasusah salamina, oge kanyeri salamina, kabagjaan salamina. Ieu sadayana hasil kumaha urang sadayana nuju di alam dunya. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam parantos nyaurkeun ngalangkungan hadisna anu diriwayatkeun ku Imam Al-Bajari, ku Imam Ibnu Majah sareng ku Imam Al-Baihaqi. Duki-dupi unina kieu, la tazalu qadama abdin yaumal qiyamati hatta yus'alu min arba'i hisolin. Teacan oge ngageser dampa sampean anak Adam sahingga ku Allah baris ditaros opat perkawis. Anu nomor kahiji an umrihi bima atnahu, baris ditaros ku Allah tina perkawis umur atanapi usia atanapi yuswa. Dianggo naon seetna umur, dianggo naon kolotna umur. Ta ieu umur teh kacida peryogina kanggo kahirupan urang sadayana. Tiasa ngumpul-ngumpul amal ibadah, tiasa barang damel kusabab ayana umur. Saur dina hadis kudisi mah, inna umruka ariyatun, sanyana umur anjeun teh eta meunang nginjeun kenging namut di Allah. Hiji waktu baris dicandak ku Allah ieu yuswa urang sadayana teh. Diibaratkeun mah hiji jalma nambut kana barang anu batur. Contona urang sadayana nambut ka tatangga bedog, eta bedog dianggo ku urang sahingga ku urang kusabab lalawara eta bedog nepikeun ka rompangna, nepikeun ka ompongna eta bedog. Begitu dicana kunu gaduhna atanapi dianterkeun ku urang sadayana kanu gaduhna, pas ditingali rompang, coba bayangkeun ku urang sadayana bakal amek moal eta anu ngagaduhan barang, bakal rugi moal urang sadayana anu namutna eta jalma, pasti bakal ngagentosan, pasti bakal nyuhunkeun dihapunten. Kitu deui yuswa urang sadayana. Di mana-mana di hadapan Allah ditaros diangon-angon ieu yuswa urang sadayana, sahingga upami yuswa dianggo amal kaawonan tangtos diri urang kacida rugina. Rugina di alam akhirat moal aya wates wangna, abadal abidin lawas ning lawas. Upami napakuran tina perkawis yuswa, Allah ngaturkeun dina surah Yasin, a'udzu billahi minasyaitonir rajim, bismillahirrahmanirrahim, wa man nu'ammirhu nunaqisu fil khalqi afala yaqilun. Sing sahasa jalma anu dibere umur panjang ku kami, mangka kami baris ngabalikeun kana kajadian eta si jalma. Laras pisan wargi sadayana, lamun urang dipasihan yuswa ku Allah, tanaga urang dibalikeun sapertos orok, paningal urang sadayana diuihkeun deui, henteu jauh uih deui kana kajadian asal dilahirkeun. Beki dieu beki seueur anu karasa dina badan urang,
nambah umur, nambah anu teu karasa urang sadayana imah dina panyawatna, imah dina naon perkawis masalah makana, rambut anu bieuna hideung janten bodas ieu mangrupikeun pepeling kanggo urang sadayana, kulit anu bieuna manteng jadi peot mangrupikeun pepeling, waos anu bieuna beres kalayan kumplit ayeuna jadi ompong mangrupikeun pepeling kanggo urang sadayana. Yuk wargi sadaya, mumpang-mumpung urang sadayana masih dipasihan yuswa, urang sami-sami dipolahkeun ieu yuswa kanggo takwa ka Allah, imtithalu awamirillah wajtinabu nawahi, ngalaksanakeun sagarupi parentahan Allah oge nebihan kana caraman Allah. Wargi kaum muslimin sadayana, dupi anu kadua di hadapan Allah urang baris ditaros di antarisna wa ansababihi tina perkawis kangoraan tima ablah kunaon ruksakna kangoraan upami deemutan kurang sadayana seueur jalma anu anom tanagana gede paningalna bengras lamun ngangkat semen lamun ngangkat beas lamun ngangkat besi eta si jalma kacida kiatna kacida rongkahna tapi giliran ngangkat panangan payuneun Allah ngangkat panangan ngalaksanakeun salat teu kawasa eta si jalma teu bisa eta si jalma teu maksakeun eta si jalma padahal di KTP nama Islam tayub naudzubillahi min dalik ulah dugikeun kadinya kapamudaan kangoraan kajajagan urang sami-sami anggo ibadah ka Allah Subhanahu wa taala tina kangoraan ieu. Anu salajengna nomor katilu anu baris ditaros urang sadayana di hadapan Allah teh di antarisna wa an malin min aynak tasaba tina harta meunang di mana kasab urang. Naon sababna wargi sadaya? Di zaman kiwari loba kasab anu warna-warna, loba kasab anu rupi-rupi, anu halal sadia, anu haram nyakitu keneh. Tinggal tergantung urang sadayana anu mayunanana. Contohna kasab anu haram, sapertos maling, sapertos nipu, sapertos tumpangan, oge sapertos utang itung. Anu mana eta utang itung teh? Tos kauninga kurang sadayana ngabuahkeun kana judi mangka ieu termasuk kasab anu haram. Nanging kang urang sadayana urang usahakeun kasab teh urang mirari anu halal. Naon margina? Sabab ieu hasil kasab ku urang dipasihkeun ka murang kalih urang anu alit keneh, anu masih keneh orok, anu masih keneh bersih. Cobi bayangkeun lamun keluarga urang dipasihan rizki, dipasihan tuangan meunang hasil haram, urang sana baris disuhunkeun pertanggungjawaban di hadapan Allah. Kumargi sakitu, yuk urang pilari kasab anu halal, anu diridoan ku Allah Subhanahu wa taala. Tina perkawis harta teh ti sajabina meunang di mana kasab dianggo naon di eta harta dianggo naon dimanfaatkeun kana naon dipolahkeun kana naon janten tina perkawis rizki Allah harta anu kurang sadayana dipimilik sisihkeun eta harta kana naon kana impak kana sodakoh disumbangkeun ka fakir miskin, disumbangkeun ka nu lalemah, mangka ieu cengcelengan kanggo urang sareana di alam akhirat. Ulah dipake ieu harta teh kana barang anu haram, ieu baris ngabeuratkeun pikeun urang sadayana. Anu terakhir wargi hadirin kaum muslimin sadayana, baris dipertaroskeun di hadapan Allah wa an ilmin tina perkawis ilmu naha dimanfaatkeun eta ilmu urang sadayana terang
yen ieu teh halal, terang yen ieu teh haram, terang yen ieu teh ganjaran, terang yen ieu teh anu ngajadikeun siksaan. Maka keur jalma anu ngamalkeun kana eta ilmu anu parantos aya dina dirina, mangka kalebetkeun jalma anu bagja. Sawangsulna teh eta diantawisna jalma anu ngagaduhan ilmu teu diamalkeun ilmuna, mangka eta sapertos hiji tatangkalan anu teu berbuah. Hadirin wargi-wargi sadayana, ilmu ngagaduhan tilu huruf, kahiji ain, kadua lam, katilu mim. Ain warnana, ain mawakna maknana iliyin, kaluhuran. Lam namina latipun, kawelas. Mim hartosna atanapi maknana mulkun. Kaluhuran ti Allah keur jalma anu ngagaduhan ilmu, diamalkeun tina ilmuna. Latipun welas asih hirupna kusabab ngagaduhan ilmu anu diamalkeun. Mulkun karajaan Allah, baris diangkat darajat keur jalma anu ngagaduhan ilmu. Hadirin kaum muslimin wargi-wargi sadayana, mudah-mudahan dina ieu opat perkawis ieu sing janten bahan tafakur, bahan peremutan, bahan pangeling-eling, khusus kanggo abdi, diri pribadi, umumna kanggo hadirin sadayana. Sakitu anu kapihatur tina raraga tausiah silih elingan kanggo diri umum khususna kanggo hadirin sadayana. Darasna mugi Allah ngajantenkeun rahmat, lepatna mugi Allah ngapunten jalaran aya dina kabodohan sim abdi kalayan ditutup ku doa. Allahumma jam'ana jam'a rahmah, waliqo'ana waliqo rahmah, wa tafarruqana tafarruq rahmah. Allahumma inna nas'aluka husnal khatimah, wa na'udzubika min su'il khatimah. Allahumma inna nas'aluka al-huda wa tuqa wal afafa wal ghina. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Billah bisabil haq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.